ieu lembur adem hawana ngeunaheun teu cara di kota. Di kota mah haringhang, eueuh pemandangan. Di lembur mah ieu adem kieu. Momo ieu bari jeung ngarokok busuk kieu mah aduh mantep we. Waalaikumsalam. Mana Cager? Alhamdulillah ya Cager. Nyusu sorangan bae. Oh, ngajak-ngajak kan. Malah nyusu. Kemana nih budak rare amat? Teuing ieu kemarana harese barudak diajak kumpul ge. Ieu kampung Oyag mah ieu. Aya hiji suara jero hate. Lumayan ya korek dapat nanti apa. Cepat koe ha. Sok diinum tah. Susuna tah. Tapi emang lah kok aya korek tak karek nang meuli di alpa urang. anyarnya. Anyar. Pantesan bagus ya. Ngerokok lah, Bang. Sok. Ngerokok anyar keneh, Bang. Sekarang balik gawe gitu. Oh iya. Hujanan dah di jalan. Musim hujan meureun lah geus kuduna ti Gusti Allah. Oh, emang nanya. Oh, eta mang budak mah nya. Diajakan syuting hararese, Pan. Oh, hese mah majuna budak mah. Oh, kamarana teh lah. Rencana arek ka mana, Jul? Ieu. Atuh urang mah leuleumpangan memang ya di Makarsel. Atuh pan budak ngora nganjang ti ka mana hayu mamang daek nganteur lah. Itu mah nganjang malah dipeuting anu je barang keneh. Ih, nya. Oh, pan penting malam Minggu. Dengan rematu hayu sugan aya baturna. Lain mang ya urang mah mal bisa kebal-kebal. Yang penting kurang disamper di ka dieu. Oh, aya kitu onam. Oh, Ka mana ayeuna kitu? Ngeunangkeun budak heula sakadinya sakedeung. Buru-buru amat. Ayo lah. Santai be hewa tuh. Ya. Kayak urang ka Dede. Oh, sampuran barudak ieu rek ieu Mas di heuh baturna. Oh. Aduh, iya karena rokok jeung susu teh ngalayan hayang ngelepus bae. Rok politik mah itu biasa kudu nama rokok nu gede teh lah. Atuh ka mana ieu korek aing dak bawa kursi ijul ieu ngahaja apa dihaja apa teh dihaja ieu budak. Buah-buah ditiiskeun korek aing geus. Aduh, haram cadahnya. Ieu budak kemarana ieu lembur kayak amat kesal ya aing. Lumayan ya, menang korek anyar. Apa deh mereknya anjir. Oh iya, ngalamun baik. Kemana tuh? Kerasa lah yang lelumpangan ya. Oh, gitu. Oh. Woi, buka korek sih. Oh, tenang baik, ayah. Bentar. Nggak semua mau korek karo untuk pan keperluan korek mah di mirun jeung naon. Miru naon tuh. Lumayan ya angga korek nama anyar. Senteran deh anjir, yang pergi belum kadu. Oh ya, yang mau bisa kebal-kebalinya. Nah, ada kemana itu? Iya, yang kira ada dengan budak kali itu. Nah, sengaja. Oh. Jalan. Ayo. Asana aya lu. Ini katong aing naon. Oh, korek aing di deui. Lumayan aing korek coba ya. Tilu. Ini goreng aya senteran ya. 2. Lumayan yang mau mobilan oleng gitunya. Iya nanti Alfa. Nang di warung teh susi ya. Boga Mang Asti. Boga Angga. Boga sutradara.
Aduh, iya gerimis bae. Cenah aing parem deui ieu. Gimana lah? Mana ieu? Kudur deui. Haneut pan ieu, musim hujan memirun. Halo. Woi, anu mirun tuh, pasti bukan korek. Tiskeun deui ku yang mereka samberkeun ah. Keren. Biasa, main aing tiris lah. Oh emang nage. Hujan-hujan gimana? Atuh pengen mirun den. Supaya eta aing hang nama mulem dangder ya. Oh dangderna lah. Kemen amat sih ka dejo. Naon? Aing lelempangan beleh. Ya karasel nang jelema. Rese di kampung oyak Mararu bae. Aya hiji cek mangasti teh malah. Tadi namanya ajak syuting. Budak nararuh bae. Rarese ongko. Syuting naon? Saudara geus pengumuman di kampung oyak na grup WA. Atuh musim hujan saya mau syuting bae jebare cek jalan ge. Pas syutingna di imah. Di imah bae. Bosen di imah mah. Duh. Dek. Oh, gerak ieu ditu bisa ngompol. Aing buka korek gua ini lah siragat. Tangguan banyak dinya. Oh, tuh. Woi, pan eta aya korek 2, korek dicokor, sebagai beja. Bisi engkenya na kadi baik deui nanyakeun, tanya ho baik itu. Oke. Lumayan, nambahan koleksi. Dadah, geus nyampe di dia baik oke. Baik deh kak, turunan. Arum yuk, mana tas si Ijul? Nanang gua sana aing yuk, arum sana aing. Korek aing kemana yuk? Kan mana eueuh? Apa batok si Ijul korek aing dibawa. Aduh. Angku aing gimana? Ini kemarana aja saduaan. Urang nengan Mas Ijul. Naon gitu. Iya, urang kermirun, korek urang eueuh. Kunya anak kosan dibawa. Atuh sarua di urang. Naon di? Korek di urang gitu. Eta mah jelema. Main apa di? Iya tuh sarua nu ieu ge mantap ieu. Neuk ngaroko harese teh tadi korek dibawa ku si Ijul. Kumaha cerita ada budaknya. Mendingan teu boga ieu korek ieu mah. Aduh, daripada boga rokok malah. Ya gitu mah urang tangan teh jelemahnya. Oh, bener geus tangan. Hayu, kira-kira di mana teh jelemahnya? Surat tangan we ka mana bae. Nah, aja apa emang curang rek kita budak. Urang tangkap coba. Coba ya. Sok tangan lu. Lumayan euy. Pebar sorangan korek mahnya. Sekedengis menang 5 aing korek lumayan. Agak lumayan ah. Koleksi. Jeung bapak aing di imah. Duh, nyantai gitu lah kerja mah. Itu lagi sama Idul. Oh, ini tuh sama Idul nama. Ayo orang samper ke di tukang aja. Iya, korek loba amat ta korek. Oh, eta ngumpul korek si Ijul. Ieu mah kasupeun, kita kasupeun. Ieu korek ieu. Poho ka bawah poe darah ka hiji deui. Atuh maksudna nanaonan ieu, Jul. Mangga dia ngaroko teh tadi neangan korek ngalun di paling ieu meureun. Oh, ka kantongan di poho ieu ciptana bawaan. Poho. Nu angga ge kurang ka bawah nu alun tah. Aing keur mirut sawa. Biasa aing rek ieu budak ieu.